Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Sampurasun. Damang kanca. Tepang deui kanca sareng Abah Awi. Rauh Kang Kevin. Mangga urang keureuyeuh, urang padar, urang lajengkeun deui. Moga wae ieu carita janten bahan kanggo urang ngoni ngesian kahirupan dunya anu saena atuh urang anggo ku urang anu awona urang tebihan. Sok kanca madep kum. Ka kanca Abah, wargi-wargi Abah, sakuliah dunya. Nyanggakeun. Asmarani males pati. Yasana Bapak S. Sukandar. Mari teh kanca parantos dugi ka itu ieu kasengker kurasa asih Nabi Rahi anu suci kulantaran kitu henteu jadi kalalanjoan bendunganana masih keneh wardel teu inggis runtag ku galura nafsu birahi. Duwi ka dinyanya kanca mangga urang lajengkeun Dewi. Kumaha rarasan Dewi ayeuna sabada urang tiasa paduduaan dina kaayaan kieu. Duh, gara tingali dua manuk anu keur silih pakanan bangun anu kacida layeutna. Naratama muka obrolanana poguh sasat carita sakeplasna kapaksa ku dorongan batina. Kedah kumaha tuh. Cuma ritana. Apa nuning aku anjir. Abdi mah saukur awewe. Anu cenah gening. Carek nyeronggeng mah. Deket deli panok lengkah. Bila aku dehi kedah toto rosol. Toto jeran. Mana komo. Apa urang teh. Tocan silih buka kenalang sebatin. Anu teterang jerwana anak. Pok nak daria. Kayaan mang saharita panon poe geus wanci lohor. Pikeun di daerah pagunungan mah khususna di daerah Gunung Wayang. Karasana teh kacida nikmatna, panas henteu, tiris oge henteu. Komo deui sasat dihihidan ku angin lirih. Anu jiga ngusapan we kana warugana masing-masing. Kanca dangu. Lamun bisa cumarita teh mah angin teh ngelingan. Kade ujang gelis ulah kalalanjoan. Nafsu mah lamun diguguteuing mata kaduhung, badan anu ketempuhan. Kitu meureun pok-pokanana angin teh. Numatak perah pangaruhna angin lirih ka asmarani jeung kana ratama. Mutuh nimbulkeun kasegeran badan jeung batina. Ditembak ku asmarani teh. Naratama jiga anu leungit piomongeun. Tadina mah dina hatena geus galecok krek bruk brak ngebrehkeun eusi hatena. Malah angkeuhanana mah rek togmol ngedalkeun rasa cinta asihna ka asmarani. Tapi ari kabuktianana boro-boro bisa nuluykeun cumarita. Angkeuhan nu dipiangan oge ngadadak ilang tanpa karana, leungit tanpa lebih.
Dilakon Narahatama jadi malik ka behwetan. Dina diukna, dina luhur batu teh. Maksudna mah rek mireungeuh ka jauhna. Anu memang tapi kawaaseun. Katemong behwetan kaler Gunung Rakuta ngejegir. Lebah tutuganana lembur Sukarame. Pekiduna lembur Jamburaya. Sarta terus kabeh tonggohna Gunung Haruman. Breh dina batina lembur Lengkob urut Padepokan Ki Sapta sarta nyadidinya pisan manehna dididik kadugalan ku Ki Sapta jeung Ki Sangari. Ari Asmarani kanca kalawan teu dihaja malih kabeh kulon. Kukituna jadi dua tonggong teh paadu. Anu karasana najan antal kulit tonggong teh kahalangan ku bajuna masing-masing. Tetela nimbulkeun hiji kating triman anu tacan karasa samemehna. Dina kongkolak panona Asmarani ting jorelat gambaran sawatara waktu ka tukang. Waktu manehna sasat eleh jajaten ku Naratama. Nusa terusna patepung jeung Ki Bagira, terus tepung deui jeung Aki Surawani. Breh deui basa keur dikeum di hulu Citarum dina sumur Cikahuripan. Digemleng kekuatan lahir batina ku Aki Surawani. Nu tadina jiwa Asmarani sasat jadi awewe bedang wangkelang. Kawantu diwarah ku Ki Surawana anu kudu males pati kanu maehan bapana pituin. Malah apan dididikna ku Ki Surawana mah nya eta Akinatea. Sing saha lalaki anu cirigih kudu dipateni ulah dihirupan. Sabab nya lalaki pisan anu nimbulkeun cilaka ka pihak awewe teh. Tapi sanggeusna dididik ku Aki Surawani, dina batin Asmarani timbul rasa ulas asih ka sasama manusia kapapada kaula. Jadi kabarangasan Asmarani teh leungit diganti ku rasa kamanusaan anu ditarima tina didikan Aki Surawani. Naratama kadenge humandeuar. Karasana kana ceuli Asmarani asa anu dipenta jawaban pasti. Tapi teu ingku maha kedalna. Asmarani oge humandeuar. Kitu teh mah najan sakumaha teuasna hate awewe atawa najan sakumaha wanterna ari ngedalkeun eusi hate mah teu weleh dipegeg. Kitu teh mah kakurung ku jiwa kawanitaanana anu memangna lemes lir bulu drusutra leuleus lir buuk salamar. Sabut kerting harulang kitu antara Asmarani jeung Naratama anu keur aranteng dariuk dina batu. Anak kolear teh aya budak nu keur ngaralas suluh pokna teh. Dunungan nyalahan pok kana sumur halangan ku gede cai pisin pabaur jeung pingan. Melak jame jadi kitri, tangkal jeruk, parungpungan. Dunungan, mapaha satutup umur. Engkang kasalira nyai, isin pabaur jeng hayang, melangbay jati diri. Bakal hirup panungtungan, lamun teu nepi ka jadi. Dunungan, ayah urang dina situ, di kulah Ciawi Tali, di sawah anger ngocorna. Ayah ngocor jadi ngahiji, di girang herang caina, kahilir herang bersih. Jungjunan, urang teh bisa lumaku, di dunia sing ati-ati. Sakadar bener lampah na nyati mangka berbudi ulah lampah sambewar nu maha suci miasih. Bogu we barang kadengin ku Asmarani jeung Naratama
lain deui ting raranjugna. Poguh asa kasindiran ku barudak nu ngaralasuluh. Kituna teh bari sirih tempas kakawihan. Anu tungtungna oge maranehanna mah wanyarahmeun kana kaayaan hatena Asmarani jeung Naratama. Anu memang keur pahulang-hulang nganteur lamunan luhureun batu. Geus kitu kolear deui. Saurang kakawihan rarakitan pokna teh. Tebenang di supat dulang, tebenang di bebenyokeun, tebenang di hurang sawah, tebenang di pika memet. Hehehe. Naon teh hartosna kanca? Tebenang di supadulang, tebenang di bebenjokeun, kejo. Tebenang di hurang sawah, tebenang di pika memet, simet. Urang lajengkeun. Ditempas kunu saurang deui, bari dipiri ku ciri hieu saleuseurian, pokna teh. Tebenang di kehel koneng, tebenang di bang balerkeun, tebenang di rangkong kolong, tebenang di pika hayang. Sabot kitu anak kolear deui teh ditempas ku baturna, katembongna jiga nu galumbiran aker. Kitu teh mah kawantu di pagunungan. Sora kakawihan teh es tuning ngagalineng kadengena kabehanana. Mi hape sicir jeng minyak, kadekaan celoman lengan. Mi hape pikir jeng niat, kadekaan sonan dengan. Cikur jangkung dinas puluh, nanuk recet nakanyere. Lamun mung masing puguh, ulah mata nyeri hate. Asmarani humandeuar, memang kakawihanana rarakitan barudak anu keur ngarasuluh teh teu ditujukeun ka maranehanana. Tapi karasana ku Asmarani mah eta barudak teh nyindiran dirina. Lumatak tumerapna ukur jadi humandeuar, hatena jadi marojengja. Jadi panasaran kumaha karepna Naratama. Dumeh tadi manehna kungsi ngedalkeun eusi hatena najan dipindingan ku disilibkeun. Dewi, mangga. Urang mulang we bilih aki di deupeun, hayang parantos lami geuning ngadon ngajentul di dieu teh. Ceuk Naratama bari malik ka tukang. Kitu deui Asmarani oge malik ka tukang. Nah atuh anak prok teh panon patetep seket. Itu iya jadi papelong-pelong. Kawas anu kakara papangih we harita. Hatena duanana ngadadak ratug tutunggulan. Puguh daya tarik asih Nabi Rahi ges pada ngancik. Nusasat disurungken ku kakawihanana barudak nungarala suluh tea. Kanca dangu sadayana. Tapi barang rek jung nangtung. Bari kalawan teu dihaja dua leungeuna pakeumbing. Anu torojo teh tiba helebak aya dua lalaki. Anu dedeganana jangkung badag. Kumisna ngajeding. Biwirna jareding hangit. Pakeanana saulus hideung. Celana pangsi, baju kampret, teruk balanga. Bedogna ngalangsar, ngagaplek dina cangkengna. Dia teangan teh si kasabelan teh bet aja di iya nih ngorong barobogohan. Hei Naratama bodoh isi lain kain ha kitu na teh eta dua jama bari muril-muril kumis nungajar di sangka dulang lengena ngaragamang kana perah bedogna. Heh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 
Ayahku kebenaran, kak. Iya, gini. Nubi kangna oge, si Dewi Kelong. Anu kerti teteangan keneh. Kurang, teh. Ayo, siya. Setan alas. Gira serah bongkokan. Ku aing rek di uyup getihna. Pikin ga ganti dur aing. Nuku siya di palodaran. Ngerti? Nusa urang deui ngomongna bari merongos kasmarani. Kanca dangu eta lalaki nu duaan teh tayalian tibah madari gegedug rampo gerot urang sukarame jeung si Kamran urut usung esangna tuan kawasa kontrak talun. Bah madari waktu jeung batur-baturna anu ngarasa kaganggu ku Naratama. Kungsi patelak. Bis bae Naratama pinanggih cilaka. Lamun teu kabur ditulungan ku Ki Madhari jago kolot urang patrol. Dina patelakna Bah Madadi jeung Ki Madhamri. Akhirna Bah Madari kabur bari kukubuk Hayang Malespati ka Naratama. Ari si Kamran kungsi patelak jeung Asmarani. Dumeh tadina rek nyulik Asmarani pikeun diparamkeun ka tuan kontrak talun. Pikeun nyai-nyai. Antukna darwe patelak. Si Kamran jeung baturna si Onyon teu kuat nadah wawasan Asmarani. Malah ceulina si Kamran jeung si Onyon disabet ku pedangna nepi kararumpung. Maksud Asmarani mah sangkan kanyahoan. Yen si Kamran jeung si Onyon teh usung esangna walana kontrak. Anu ngaguna sika wanita bangsa pribumi. Nyaeta pikeun diseuseup maduna. Ari geus beak maduna mah. Terus we dilurjeunkeun atawa dibikeun ka kuli kontrak pikeun dikarawin. Lantaran rareuneuh. Numatak dipakontrakan baheula mah teu aneh. Lamun aya anak kuli kontrak atawa anak manor garilis. Irungna balangir teh. Sabab tadina dijadikeun nyai-nyai kualana kontrak tea. Nah sian Naratama. Bet ka jero bae ah. Teu nenyo ka aing ha si Madari. Lamun bareto aing teu dilawan ku si Madamri mah. Sial teh geus modar deuleu. Ayeuna tepung deui. Sanggeus ku aing diteteangan. Maksud jari paket tumbal gunung rakutak deuleu. Getih narek diuyup. Keur ngagantian getih anak buah aing. Nuku sia dipaehan. Bah Madari bari poporongos teh curugna ngacir-ngacir we. Kitu deui si Kamran. Bari ngalugas bedogna terus we nyampeuk ka Asmarani. Hei. Ah, Kelong. Ayo nama siya teh moal bisa ngejat deh deh. Kuaing pasti diringkus, piken disetorkan ke tuan kontrak. Kuaing siya terek dijual. Duit nak ker nga gantian ceri aing anu ku siya dirumpungan. Ngerti ha? Si Kamran ha ha he he. Pikar heun. Ini ngeje bolan nya. Bet masih kena ayah kawani. Ya Kamran. Benernya sia teh si Kamran teh. Lamun sia bisa newak aing nepi ka bisa diringkusna. Aing moal baha deuleu. Najan ku sia rek dijual oge. Tapi sabalikna. Lamun sia Kamran teh bisa newak sarta sia beunang ditewak ku aing. Moal ka mana jigna deuleu ku aing teh. Rek disumpungan ta irung teh. Sakalian cokorna rek diteuteuk semet pigelangna. Ame sia ngarasa kumaha nyeri ngenesna awewe-awewe. Anu ku sia dikorbankeun dipake para bualana kontrak. Asmarani oge teu eleh geleng ngancam ka si Kamran. Saenyana mah. Boh Bah Madari, boh si Kamran. Sabada eleh jajaten ku Naratama jeung Asmarani teh. Maranehanana terus we guguru deui nyiar elmu panemu anu bisa nandingan jajaten Naratama jeung Asmarani. Tadina mah memang teu warawuheun.
Ngan dihiji paguron, maranehna tepung. Nu maksudna sarua, hayang males pati kamusuhna. Nu saterusna jadi nyobat. Nepi ka jadi sakomplotan. Kitu deui waktu neangan musuhna. Antuk nama pasaran dog deui we di daerah Gunung Wayang. Siau ge naratama, moal ka mana jigna deui. Pasti ku aing disik-sik. Uluna rek diremukeun deui. Bungan sia geus modaran batur aing, si Ibra jeung si Juma. Anu matak getih sia rek diuyup tah. Awakna rek dipake tumal Gunung Rakutak deui. Kituna teh bari serepet teh mesat bedogna si Gagak nu geus moa korban puluhan jelema. Kilak. Bah Madari nyampeuk ka hareupeun Naratama. Ngan orok kaya. Naratama oge geus taki-taki. Serepet we manehna oge mesat bedogna. Trang. Dipake nakis. Bah Madari ngajareg-jeg kitu deui Naratama. Sukuna jadi pajengjar. Poguh saimbang kekuatanana. Ke lanan. Kima Dari. Nyak bare itu teh urang kung sepat telak. Tapi sanyana mah da kaula teh taya maksud pepanjangan. Da batur Andika nu cilaka teh da lain ku kaula, tapi ku pamolah Andika pribadi. Nepi kasih Kemed cilaka pingpingna katojos bedog Andika. Atuh si Ibra. Apan ditarok ku bedog Andika? Kitu deui si Juma. Nu mata kaula teh hookeun. Nah, Andika bet ngakalakeun ka kaula. Da kaula mah teu boga dosa. Lain kitu Ki Madari. Pokna Naratama sorana lirih leuleuy keude, teu saperti biasana, sugal jeung barangasan. Montong ngungkir sia. Sabab si Juma jeung si Ibra teh moal modar deuh. Lamun lain silaing lantaranana mah. Kituna teh Bah Madari bari ngaheumbatkeun bedogna. Yeuh. Sorana bangbaraan. Tapi barang nepi kana warugan Naratama. Sakilat Naratama ngagiseurkeun sukuna salengkah kagigir. Atuh paos we. Bedog Bah Madari teh poos ngahakan angin. Naratama oge sanyana mah ngarasa kaget. Lantaran daya tahan Bah Madari anu jadi lawana beda pisan jeung bareto. Bisa disebutkeun leuwih ningkat. Bareto basa patelak jeung manehna apan sidik. Naratama nu asor. Sasat teu tahan ku jajaten Bah Madari. Ku sabab kitu, Naratama kacida ati-atina nyang hareupan musuhna teh. Nah, sia teh kunyong make ngejat. Lain sia teh boga ilmu waduk warahan si Sapta. Yang harup sia setan. Ah, teh kudu ujub takabur Madari. Bareto kaula asor, dumeh dihurup ku opatan. Ayeuna mah urang buktikeun we, saha anu jago teh Andika atawa kaula. Lamun nya kaula anu asor, nya kaula pasrah we kana nasib. Bongan kaula meureun henteu nambahan pangabisa deui. Tapi sabalikna, lamun Andika anu asor, kaula boga tugas pikeun ngabasmi kajahatan. Naratama ngahualkeun. Aya kumaha sia nya tapek teh? Nah, sia teh Naratama lain jelema edan. Lamun bareto sia teh anak rampok gerot di padepokan Lengkob. Ayeuna oge kitu-kitu keneh deuleuh. Teng manuk teng, bapana gagaduh rampok anakna oge. Moal teh kitu keneh. Nya bareto mah kitu pisan. Tapi ayeuna mah beda deui. Sabab sanyana mah Ki Sapta teh lain bapa kaula. Ngan kaula keur leutik diculik ku manehna sarta terus we diaku anak. Ari ayeuna da kaula teh geus lain urang Lengkob deui. Tapi kaula mah incuna Ki Masri ti padepokan Sangarwaringin ti Gunung Tambakruyung. Numatak ulah disaruahkeun jeung jaman bareto.
tacantang tu ayeuna kaula asor deui ku Andika. Naratama nyaritana dari apisan. Pantes. Pantes si lain Naratama ari teu puuh bapana mah. Bari topeh poso ngabela si Sapta, ngucanah bapa Andika. Ari geus molar jadi aku. Terus ngaku si Mastri anu cenah jadi incu. Jadi jelas nama si lain teh Naratama tangtuna oge anak jadah deuleuh. Mana teh nyebutkeun bapa musanya naoge. Pokna teh bari nyunghit ngomongna teh pinuh ku sindir sampir. Pogo we atuh tumerapna ka Naratama. Lain deui nafsuna. Komo bari jeung disebut-sebut anak jadah mah. Kukituna geus teu make ngijir deui. Naratama leungit teu wadina. Sakilat nyampeuk sarta ngejebrod we dada Abah Madari teh dihanca ku timpugan anu ngagunakeun kakuatan sagemlengna. Maksudna mah malar musuhna amruk saharita. Tapi orang kaya, Abah Madari anu memang geus ngasupkeun jarum suntikan. Nepi ka Naratama poho kana temah wadina. Sasat eta anu diarahna. Lantaran lamun Naratama dina ngalawana wajar. Bah Madari teh baris leuwih hese ngarubuhkeunana. Kukituna Bah Madari sakilat ngagilek. Sarta ngejobrol we bobokong Naratama ditajong satakerna. Bisana kitu teh dumeh tadi timpuga Naratama poos ngahakan angin. Atuh sorontot we. Naratama tijong jolong ngejobrol we sirahna nenggar tangkal ki hujan. Naratama ngagerung sarta tangan blak we nangkarak bengkang. Kitu teh mah sasat tanaga dikaluarkeun sakebekna. Ari poos sirahna nenggar tangkal kai. Piraku teu kacida nyerina. Lantaran kacida pisan tarikna nenggar tangkal kai teh. Naratama tetenjoanana buburi nyayan. Terus kunang-kunangan antuk nama las we kapiuhan. Cek aing oge. Ayeuna hulu sia disapatkeun ku bedog aing teh deuleuh si Gagak. Sarta getih sia baris diuyup deuleuh keur ubar kuat. Kituna teh bari gilang we. Bah Madari luncat kalebah ngajongkengna Naratama. Tapi sareretan kabireungeuh ku Asmarani. Ngan sakilat, lir manuk dadali, ngeot nyerorot, muru kalebah Naratama. Jering, Asmarani deket waruga Naratama anu keur kapiuhan. Tandang ngajega panona mencerong kana beungeutna Bah Madari. Awas, namun Andika ganggu ka Naratama. Pasti kami lawana. Asmarani ngagorowok. Bari karemong cinewulungna diudar tina cangkengna. Bareng jeung hareretna Asmarani, karemong Cindewulung dikebutkeun. Trok, trok. Rumayna Cindewulung anu make beungbeurat beusi teh notok lebah sirah Naratama jeung lebah pundukna. Sabut Naratama nguniang hudang. Asmarani geus sabut we narajang ka Bah Madari. Put. Leungeun kenca Asmarani anu ngandung teungeulan kacida hebatna diheumbatkeun kana dada Bah Madari. Sedengkeun karemong Cindewulung dikebutkeun sorana nepi ka nyiut tina ku tarik-tarikna ngandung tanaga nu kacida hebatna. Jebrot. Dampal leungeun Asmarani mener kana lebah huluangan Bah Madari. Akibatna nepi ka Bah Madari badana jumarijeung dadali deugan. Sabot kitu karemong Cindewulungna geus meulit kana beuheungna. Jadud we didudut. Badan Bah Madari nyolontot ka hareup. Tapi sabot kitu, si Kamran anu mireungeuh Bah Madari sasat geus teu walakaya. Manehna ngagentak nyampeuk ka tukangan Asmarani. Hiu. Beureupna ditimpukeun kana punduk Asmarani. Ngan barang kareret ku Naratama anu memang harita ka karaeling. Ngagentak nguniang hudang sarta langsung we si Kamran ditubruk ti gigir. Walau. Koleap, buh, we si Kamran labuh nak jadi rangkuban. Nyuuh, kana taneuh. Bakating ku tarik-tarikna. Sungutna ninggang taneuh, nu galituk ku batu-batu sagede peureup.
atuh huntuna nenggel kana batu. Kontan harita keneh ge si Kamran jadi ompong. Bibirna ngadadak jeding. Bari baluburan getih tina huntuna anu coplok. Setan malangsia. Bari nungkup sungutna nu bobolot getih lalamaran. Kukituna Asmarani jadi salamet. Ngan Bah Madari bisa lepas tina bahaya pati. Da cacakan lamun teu kaburu kaganggu ku gerakan si Kamran mah. Kuluangan Bah Madari teh pasti disampahkeun tuur ku Asmarani anu moal bawa akibatna oge baris leuwih parna. Bah Madari dina eta kasempetan sakilat badana guriling kabelah kenca. Nepi kabeulitan karembong Cindewulung teh lesot. Hal ieu teh kaingetkeun sabab Asmarani ngalengkahna pikeun nyingkahan panarajang si Kamran. Najan teu beunang ku panarajang si Kamran sabab ditubruk ku Naratama. Tapi teu burung we, Bah Madari bisa leupas dina beulitan karembong Cindewulung. Moal bisa sia kerong, ha, ngaguna si kaing mah. Bokna beri jerang meluncat muru si Kamran an sasat geus nulungan manehna. Hiu, jebron. Badan si Kamran ditajong gigirna. Besat we. Badan si Kamran kugoloncongan. Tapi ari eureun ari caregedeg we si Kamran teh cager deui. Gurinjal, si Kamran hudang bari kekepruk. Dumeh bajuna pinuh beyedug ku tanah ngebul. Ret ka Bah Madari tetela salamet. Malah apan nu nyalametkeun dirina oge Bah Madari pisan. Nuhun Bah Madari, aluh kuring diculungan. Bokna bari nyampeurkeun. Wah, geus beda geus cager deui. Ayeuna mah tong loba carita. Hayo. Urang jaga genta duanana. Bah Madari nyorowok sorana handaruan. Ari Asmarani gentak we nyengkatkeun Naratama. Sabab sabada nubruk si Kamran teh Naratama ngajongkeng deui. Pogoh tadi oge sasat tecan cager pisan. Ngan dina bakating ku kasieun we bisi panarajang si Kamran jadi mamala ka Asmarani anu jadi pamepes hatena. Naraha. Nuhun Dewi ditulungan. Pokna bari jelang meluncat nyampe ka hareupeun Bah Madari jeung si Kamran. Tetela si kuntilanak teh wewesena lindala warakeuneun. Tapi gelis, ulah bangkeun kitu nya. Ya. Batan urang patelak mah mending oge daek dikawin ku Abah. Lebar ku sampulurna. Kon we, pamajikan Abah ngopatan ge rek dipiceun anak kabeh. Rek diganti ku Nyai. Cek uma kira-kirana. Purun Elis. Bah Madari ngomongna sabulang bentor. Hatena geus ujub we, pasti Asmarani bisa diringkus. Setan jahanam sia. Teu sudi deuleu aing boga salaki. Kan peot ku korompeng gitu. Asmarani sentak sengor. Bari kolebat we narajang dina gerakan manuk dadali nyabet piit. Orokaya. Bah Madari anu geus taki-taki bareng nenjok kolebatna Asmarani narajang ngagentak Depok bari ngarojokeun bedogna dina gerakan ajul gedang. Pogoh we tumerapna ka Asmarani lain deui ngaranjugna. Tapi lantaran geus diijir ti tadina Asmarani ngagilek terus ngoleab dina gerakan langlayangan eleh nu antukna giling we aya di satukangeun Bah Madari. Sakilat bedog anu dirojokeun ka luhur teh disabet ku karembong Cindewulung. Kirabao. Sartangan sakilat geus dicentok. Bret. Polonyon we. Bedogna beunang dibeulit ku karembong Cindewulung. Sarta sakalian we bobokongna ditajong. Ngan orok aya bareng jeung datangna dampal suku Asmarani nurek ngahakan bobokong. Bah Madari ngagentak malik. Atuh teu talang ke deungan. Korowak we. Cecekolan Asmarani benang dicerek. Nuhantuk nama dorong dorong we digusur. Sarta terus dibalangkan. Kleang. Kluk.
badan asmarani nemrag naratama anu keur ngunyang hudang. Patungan bro we jadi nalamru deui patumpang tindih. Mohon tong lihat euy nyai pagugulung kau jeung si setan alah eta. Mending hayu lah anggurang urang kaki nyai. Abah rek nanyaan sekalian. Mbah Madari mapanas asmarani jeung Naratama. Lebar ku mulus sampulurna we. Loh, korek nyekos kuna we. Walah. Rarasaan teh geus asa dina pangimpian. Mbah Madari terus ngaheureuyan asmarani nu jadi lawana. Tumerapna ka asmarani lain deui amarahna. Sasat amarah teu kawadahan, nafsu ngaberung, kuhayang mebekeun bibir jeblehna. Begituna asmarani ngagendak luncat narajang Mbah Madari. Tapi orang kaya. Mbah Madari ngagilek deui, miceun panarajangna asmarani. Kerwak we, pigelang asmarani beunang dicerek. Waktu dicentok, nu maksud nama, upama asmarani nolonjong, rek dirangkul dicium. Ngan bae asmarani anu geus surti kana karepna nu jadi lawan. Waktu dicentok teh asmarani nolonjong dina gerakan engkang-engkang. Sukuna jiga nu pabeulit, badanna gagaleongan. Pogo we. Mbah Madari kacida bungahna. Pasti ieu manuk bincarung teh baris bisa ditewak sarta rek dikokohot. Ngan orang kaya barang geus deket suku katuh asmarani anu rada jengke ngangkang teh ngan sakilat geus ditajongkeun jebron menerpisan kana palangkakana nepi ka kaleci jimatna nerelek kaluhur terus nyelek kana hulu angan. Tobat korea blak we Mbah Madari nangkarak bengkang ngajajar teu inget di bumi alam kapaehan manehna teu kecat puguh beunang mamarasna. Rasakeun sih Madari gerakan jurus pamungkas ti aing. Bari ret ka si Kamran anu barang mireungeuh Mbah Madari ngajajar kapaehan ngagentak manehna muru nyampeuk bari ngahembatkeun bedogna. Ret asmarani kanu narajang ti tukang. Sakilat ngegentak malik. Bari ngaraut anu ngebul. Sabur we dawurkeun kana beumeutna. Atuh poguh we. Keur mah matana bolotot dipake molotot morongos. Sasat teu ngiceup. Dipapag ku taneuh ngebul. Ari sawur, ari blus we. Taneuh ngebul teh asup kana panona. Merapna lain deui rewasna sarta barang beunta karasa nyanyautan nyeri puguh panon pinuh ku taneuh. Aduh. Aduh. Kituna teh si Kamran bari gigisik. Beuki digisik nya beuki perih. Antuk naon belenyang we lompat. Kabeneran lompatna teh kalebah jurang. Atuh tan teparah deui ngan kuleang we. Rag-rag ka jurang anu lungkawin. Tobat. Las we teu kadenge deui sorana. Badana remuk ninggang batu anu sareukeut. Najan siam hodar. Tapi lain digebruseun ku kami nya. Eta mah debongan Andika sorangan. Lompat teu jeung ijiran. Asmarani nyorowok. Sabot keur kitu anak seak teh ti tukangeun aya bagong sagede anak munding lesot nyusu narajangna ka asmarani ti tukang tapi kaburu kabireungeuh ngagentak asmarani nyingcet kusabab sakadang bagong mah teu bisa mengkol panarajangna teh lepas we nyuruduk kana badan Mbah Madari anu saterusna dileyek bari diteungar mangkaning sihungna panjang ranggeteng. Dak dumadak. Jiga na bae dileyekna Mbah Madari teh lebah beuteungna atungan. Relek deui bae. Kaleci jimatna turun deui sarta asup kana sayangna.
Aduh, kancak. Cak, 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 cak. Ya carita, urang pungkas heula kancaknya. Insya Allah, enjing jaga ning getok. Ya hancak, urang lajeng kendei. Moga urang aya dina kasehatan, bari aya dina. Widi Gusti, masih kena dipaparinan yuswa. Hatur nuhun kancak. Hatur nuhun. Ya carita, urang tunda di hanjuang siang, tenden di handeuleum sieum. Paragi nyokot ninggalkeun, mangsa datang sampeur deui. Hatur nuhun, hatur nuhun. Hapunten, hapunten. Wabillahi taufiq wal hidayah. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.